Sidina Umar mah lain lalagaan, jawara teh lain lalagaan, jawara-jawaraan lain. Sebab Sayyidina Umar maka pancek Kangjeng Nabi seserihan Kangjeng senyum. Eh naon tuan senyum? Setan sieuneun ka maneh. Ambuh. Eta teh kira-kira. Ah cenah Tuhan mah ih, lamun maneh jalan dieu kebenaran aya setan, setan nyilib. Sayyidina Umar geus senyum bae. Ah Tuhan besok mah iya, ku sieun-sieun setan. Atuh kapan si eta mah ditutur-tutur. Dek ka mana ya? Ah dijaga di dia. Ah dijaga. Mana di purantengan? Hayo hayo hayo. Anak incu milu kabeh di pundak. Sayyidina Umar mah datang ke sorban, nak sorban tinggalin di tangkal korma, setan teu wani. Begitu dekat dia, wow, berebat ka ditu. Ditanya ku babaturan setan, oh, ya sorban Sayyidina Umar cek. Sorban, sorban lah dipakai kasihan ku setan. Ya Allah, eta lain lalagaan jelema. Lain lalagaan atupannya nama. Lamun keur ngobrolkeun Yahudi, ngobrolkeun kafir, bahasa Sina Umar dina Bukhari, dakni ya Rasulullah. Serahkeun ka kula ya Rasulullah. Pokona ku kula geus beuheungna dipenggal kos kitu mah. Asal ngobrol Yahudi we, dakni ya Rasulullah. Serahkeun ka Umar. Unggal-unggal aya sabaraha dakni dina Bukhari. Asal kenyaritakeun musuh Allah, musuh Kangjeng Rasulullah, langsung dakni. Ka dieu ka abdi keun kos kitu mah. Nyingkir tuan nyingkir. Kayak heula Umar ulah main dakni dakni bae. Kangjeng Nabi. Eta kunaon ku harenges-harengesna. Mentak Al Faruq. Umar Al Faruq salah satu imah urang beusi sieun kadatangan ku teluh, pan teluh teh setan di bawah setan. Bisi kadat sieun kadatangan ku jurig, deundeun diunggal lawang Umar Al Faruq, Umar Al Faruq. Setan, wow. Aya merek eta sieun aing. Lompat setan. Lompat misalnya di Imah Haji Pendi tah, aya ieu teh merekan Umar Al Faruq moal wani. Begitu Haji Pendi kaluar, nah. Aing sieun ge ka itu ka sia mah di. Ulah keluar keluar kuduna. Tetep diintip setan mah kan hebat. Aing sieun ge ka itu cek. Tapi keluar awas ya ku aing. Geus diancam bae ku. Keistimewaan Sayyidina Umar emang naon? Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang alam kubur, cek Kangjeng ke urang maot, setelah maot urang dikubur ngaranna alam barzah. Didinya bakal aya dua malaikat Munkar Nakir bakal nanya. Poremna keberadaan sangat sieun, menakutkan. Sayyidina Umar ngacung. Eh naon Umar? Pikiran urang, pikiran ieu lain. Cek Sayyidina Umar ka Kangjeng, iya pikiran ieu. Lamun pikiran ieu ku kula dek dilawan ta malaikat. Mana mah macem-macem bae. Lamun masih kena pikiran dan anu ieu tetep kula mah dek dilawan bae. Beres ngaleos Kangjeng Nabi. Diuneg-uneg Sidina Ali. Coba yang nyaho mun maot bener teu ngalawan. Bener henteu eta kan hebat sahabat bakarar itu. Maotlah Kangjeng Nabi, maotlah Sidina Abu Bakar. Nah, ketika maot Sidina Umar sesuai jeung wasiat, kuburlah didinya di pinggir Sidina Abu Bakar, ya Kangjeng, ya Sidina Abu Bakar Siddiq, di Sidina Umar. Tak orang adab-adabanana mun zarah teh ngan teu bisa kuari mah. Miti maju, mundur ke belah dieu, ke mundur deui. Antara kitu makomna set. Tah, ieu Kangjeng Sidina Umar, Abu Bakar di Sidina Umar. Kududa urang mundur, adab-adabana mundur dinarian. Kuari lamun mundur katakol malah askar. Urang bisa liwat geus alhamdulillah geus kajen. Nah, Sidina Umar maot. Kuburkeun mimpin Sidina Ali. Beres Sayyidina Ali nyarita setik bahwa iyalah Umar Al-Faruq anu memisahkan hak jeung batil, nu terkenal dengan kejawaraanana. Saha anu teu sieuneun cek Sayyidina Ali ka Sayyidina Umar? Musuh-musuh Allah termasuk setan geus dijatakeun ku Kangjeng Rasulullah sieuneun. Maka saat ieu nya geus aya di alam barzah. Doakeun ku Sayyidina Ali, beres ngadoa bubar kabeh. Sayyidina Ali ge mundur. Begitu mundur menang 40 lengkah kadinya deui. Aya ngadengekeun cek. Atuh urang mah sanajan ngadengekeun ge moal kadenge. Atuh Sayyidina Ali mah kan masyaallah bisa dibukakeun hijab kan, suara Sayyidina Umar bisa kadenge. Langsung diuk di Sayyidina Ali kieu bener kadenge. Begitu ditanya ku malaikat, "Man rabbuka?" Cek Sayyidina Umar teh, "Pangeran aing Allah, ai pangeran maneh?" Sayyidina Ali di luhur seserian. Cek Sayyidina Ali, bener ieu cenah. Masya Allah kari. Cek malaikat teh, "Ji atuh pangeran aing ge Allah sarua sesama pangeran Allah kok make rupa nu ieu." Cicing wae tah malaikat. Diteruskan, "Wa man nabiyuka?" Cek malaikat. Iya digigir tah nabi tah digigir. Aing ngarendeng jeung nyana tah. Cek nu saurang deui, emang ieu saha? Ieu Umar. Atuh kunaon ditanya? Atuh aing nyaho Umar mah moal ditanya cek nyana. Jawara tah mah atuh. Beteng ngalaleos, ge kade ulah ngaleos. Robah beungeut, ulah make beungeut anu nyingsieunan mukminin. Kafir, Yahudi, Nasrani silakan make beungeut nu mana bae ge. Tapi mukminin ulah make beungeut euy, awas ya mun make beungeut nu ieu deui, awas wae. Malaikat lapor ka Gusti Allah. Gusti, koara ieu mah jelema. Cak Gusti turunkeun beungeut sia rupana. Beres, Sayyidina Ali seserian. Kapanggih kan baca seserian. Ali, kunaon maneh? Mata daku. Kunaon make seserian? Aduh. Nyata cek nya teh. Anu baheula waktu dihareupeun Kangjeng Rasul cek nya dek dilawan ku kula, ternyata kebeneran, bener. Ditanya sakumaha tadi tah, tah kajawaraan Sidina Umar lain keur hirup bae, geus maot masih keneh nyana nulungan mukminin mukminat. Sejak etalah turun seetik wajah Munkar Nakir, tepati sieun jasa, tepati serem jasa, rada lah rada. Bahkan dititahkan ku Sidina Umar bagi jelema-jelema nu ditanya wali Allah, kekasih Allah, ulama-ulama solihin, awas kudu make senyum saeutik. Sidina Umar pohara jasa. Dah, dua teh ayeuna malaikat teh lamun nanya wali teu keras. Bab ingat ancaman sina, awas ya kowe. Sidina Umar maka malaikat-malaikat diancam. Teu kira-kira tah. Nah iyalah urang cinta ka Kangjeng Nabi, cinta ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq, cinta ka Sayyidina Umar, cinta ka Sayyidina Utsman, cinta ka Sayyidina Ali, lantaran eta khulafaur rasyidin nu opat lain sambarangan jelema. Dua anu jawara, hiji Sayyidina Umar, dua Sayyidina Ali. Piawai Sayyidina Utsman ahli zuhud. Kemudian kitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq hartawan anu mengorbankan hartana. Di samping piawai mun maca Quran ceurik, hartana deuk sabaraha bae ge jang syiar agama Allah. Sebab nyana pedagang dikersakeun ku Gusti Allah, naon bae nu geus aya di leungeun nyana laku bae. Urang mapan ngemblok pedagang ya. Ngitung deui, ngitung deui. Deres teu buruk mah nu buruk mah pan hese. Dagang nu buruk lamun geus 2-3 poe teu laku atuh geus pan muter di dieu. Muter. Sayyidina Abu Bakar Siddiq mah asal geus aya di leungeun nyana dikersakeun ku Gusti Allah, laku bae jeung untung bae. Maka selama hidup Sayyidina Abu Bakar Siddiq berjuang perang, di samping eta ketegasan anu luar biasa, hartana dipakai ngabangun agama Allah. Ribuan onta ketika perang, ribuan onta pakai meli abid dimerdeka-merdekakeun dan lain-lain sebagainya. Masya Allah, iyalah Sayyidina Umar keistimewaan anak mandak nyana berbagai pertimbangan ulah 40 80, sebab baheula di zaman Kangjeng 40 cuman aya ta'zir piceun hese keneh balik. Di zaman urang cek Sayyidina Umar komo ka hareupna dipiceun ka mana jelema kuari tambah ta'ziranana 40 jadi 80. Kuari lamun dilaksanakeun jelema nu mabok ditazir di 80 aman negara, aman negara. Ayeuna urang ngadenge mabok geus puguh minuman tambah ku obat-obat. Baheula mah sakadar aya magadon nyuriahib sakadar sakitu doang, tapi kuari mah beuh sabu-sabu ekstasi dan lain sebagainya. Bisa ditiru deh, dijieun nggak aja orang Indonesia mah boro-boro niru obat kos kitu atuh. Igomah di Mekah bae ge ditiru ku urang Madura, igomah ditiru. Eta kan aya tanda tanganan dan lain sebagainya. Bisaan orang Indonesia paspor bae ge kuat ka ditiru. Ih jarago nipu urang Indonesia mah. Bararisan. Oh mau obat-obatan mah. Ya Allah asal keluar bae nu asli. Tungguan sababaraha poe bakal keluar nu ilegal, nu palsu. Nah asal timbul obat nu asli timbul nu palsu, selalu kitu bae di Indonesia. Mentak kuari geus hararese mana nu asli mana nu palsu. Aya kiai nu asli aya nu palsu, sarua bae. Geus dimimiti obat minuman datang ka kiai nu asli jeung nu palsu teh aya. Di dunia orang keliru di dunia mah, di akhirat mah moal. Di akhirat ku malaikat ditinggali, sok memilu ka ditu kiai. Pan kula kiai, lain. Ieu mah jurig, ieu mah jurig cek malaikat berbulu kucing ieu mah. Ya Allah, ya Rabbi. Iyalah carita Sayyidina Umar, maka dicatatlah dina fikih had jelema nu merdeka syaribul khamri khamri adalah 80 jilidan, abid 40 jilidan. Nah eta teh Sayyidina Umar teh di mana eta meunangna? Pertimbangan-pertimbangan cek Sayyidina Umar, salat zuhur 4 rakaat ketika dijadikan Jum'ah jadi 2, nu 2 deui adalah khutbah. Khutbah teh adalah bagian daripada salat nu 2 rakaat. Mentek teu beunang sambarangan khutbah eta mah, ulah ngaco-ngaco sebab salat keneh. Hiji kudu boga wudu, dua teu meunang ka kitu buka aurat, nomor katilu teu meunang ka pasil. Teu meunang ka pasil lantaran salat keneh. Matak ulah acak-acakan mah khutbah sagala nyaritakeun kabeh. Khutbah nyaritakeun Agustus, khutbah jarang nyari bah teu beres eta mah khutbah, eta mah khutbah salat nu 2 rakaat teh jadi khutbah. Mentak geus teu bagusna teu kudu diterjemah-terjemah eta mah salat. Pengertianana salat. Geus lamun deuk diterjemah meunang cek fikih narjamahkeun nu dibaca lain ader-aderan. Ieu kuari kan ader-aderan tungtung nama urang jadi hebat henteu ngadengekeun khutbah sugan tambah takwa aja henteu. Nah karena itu tah geus bandingan bahasa Arab daripada besi ngarusak. Meunang diterjemahkeun narjamahkeun babacaan nu dibaca. Ai nu dibaca nangan sabaris ai ngacona boh mun henteu di tek trek tek trek ku masyarakat trek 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 terus bae terus. Eta bangke turun khutbah maning dirantai khutib kos kitu. Asupkeun ka sumur. Nah, eta jadi pengertian ada lain khutbah ceramah gaganti salat 2 rakaat nu tadina zuhur 4 jadi 2, 2 deui jadi khutbah. Geus khutbahna teu meunang ngaco, aya aturanana. Geus khutbahna ge kudu aya hamdalah, kudu aya sholawat, kudu aya Quran, kudu aya wasiat, kudu aya doa Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat. Eueuh doa eta teu sah salat kabeh. Dak perhatikeun aya aturanana ieu mah lain sahutbah-khutbah. Teu diuk teu sah. Sebab dianggap sarokaat. Geus dipisah dua khutbah teh sarua jeung 2 rakaat, diuk heula, diuk karak nangtung deui. Mun neretet bae jana oh diukan. Heuy ai sia. Goblok sia aing ge garusak salat aing sia. Nah, eta lah mah khotibna kudu nu paham, ulah tarjamah acak-acak ieu mah salat. Ndek khutbah mah nya ndek ceramah ketas jumah atau meme jumah. Oh, ceramah sadekna nya da tekam budak ngebudak geus tah. Cenah eueuh nu ngadengekeun atuh karasa ku sia, berarti sia teu dipake karasa. Ieu mah keur salat, ieu mah titah Allah. Tungtung nama pan kulantaran salat ieu kan anu ngadengekeun ge teu meunang teu ngadengekeun. Idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala tatakallam. Wa may yatakallam fala faqad lago. Wa man lago fala jum'atalah. Deuk kumaha coba? Di mana khatib naik ke mimbar ulah ngomong, awas urang. Lamun ngomong berarti lalagaan sia lain keur salat. Wa man lago fala jum'atalah, teu boga jumat sia, teu sah. Ye, atuh mah khatib khatib urang lalagaan. Bila perlu main coklak di dinya. Ye, atuh khatib da kudu dula deuleu pan ieu kos kieu. Oh, berarti robah khutbahna atuh. Geus babarodo masyarakatna, atuh khatibna kudu nu pinter. Oh, ngarusak aing khatib khutbah aing. Ulah dipaksakeun. Berarti barodo, geus atuh bere penerangan-penerangan atuh ku khatib. Bere penerangan, ulah datang ka ngarusak salat teh ieu salat Jumat teh rusak atuh kabeh di karubah. Diacak-acakan. Tah, ieu keur sakalian nyaritakeun Sidna Umar, ieu bulan ieu nu mata 40 gaganti ta'zir. Nah, ieu ge khutbah gaganti salat. Nu 2 rakaat jadi khutbah. Hendak teu bisa, teu meunang teu buka wudu, hati-hati. Jeung teu meunang lalagaan. Urang bae urang nu ngadengekeun teu meunang nundutan. Hanya salat nundutan. Ieu mah geus azan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu asyhadu an la ilaha illallah. Geus beres nangtungnya na masih khusyuk jasa. Aduh nu digigireun ngantep deui. Imam geus mulai Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim nyana kakara kudang. Nya deuk nangtung isin tah. Deuk diuk bae pan nya ada salat. Kumaha aingnya? Kumaha aingnya cek. Saya sih hade. Ya, urang bae urang heula mimitian sing rapih. Tangan masjid nu rapih sebab ieu mah Jumat salat ieu mah lain lalagaan. Bisi aya khotib anu ngaco urang henteu bisa negor khotib pindah. Salat Jumat na pindah ieu urang di dunia moal kebel, dibawa acak-acakan ku khotib-khotib bloon ieu. Teu nyahueun bawa eta salat acak-acakan segala nyaritakeun ngaler ngidul ngetan tarjamah tenar tarjamahkeun nu dibaca. Lain haju acak-acakan. Hayu tarjamahkeun alhamdulillahil alhamdulillah hamdan katsiran alhamdulillahilladzi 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 sia ngaco aing mah kagok aing ku sora sia. Aduh, Masya Allah. Poe anu terpilih teh aya opat. Lain sambarangan poe nu opat. Nomor kahiji yaumul Jum'ah. Poe Jum'ah teh lain sambarangan. Lantaran dina poe Jum'ah teh fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alullaha ta'ala syai'an min amri dunya wal akhirah illa atahu iyyahu. Ku Gusti Allah di jero poe Jumat teh aya hiji jam, aya hiji waktu anu henteu pati ngakuran manusia seorang muslim di jero eta waktu kemudian menta baik urusan dunia maupun urusan akhirat langsung bakal dibere ku Gusti Allah. Poe Jumat tinggal jamna jam sabaraha teu dibejakeun ku Kangjeng Nabi. Apakah tas subuh, apa jam 6, apa jam 7, apa 8, 9, 10, apakah jam 12, apakah mantes Jumat atau asar, teu dibejakeun ku Kangjeng Nabi. Maksud teu dibejakeun abeh full sapoe Jumat teh ulah ka mana. Ulah ka mana, coba lamun dijelaskeun, oh ieu teh waktuna teh jam 12 atau jam 12 kabehan ngintip jam 12 atau jam 1 ngintip jam henteu, pokona mah sampai Jumat bae. Ulah aya nu sempet-sempet ka pasar, ulah aya nu sempet ka kantor, bangkrut negara. Ulah aya nu sempet, ulah aya nu sempet-sempet bae ka mana, ka sawah apa Jumat mah geus bae ke lantas bae bae. 10 tasbihna, 9 jual, hiji pake. Atuh siapa jualan keneh bae. Nah, ieu poe Jumat lain lalagaan. Sebut lagi Sayyidul Ayyam. Rajana poe. Poe Jumat. Mentak diprediksi mungkin bae waktu ijabah na teh sabada azan Jumat. Sabada azan. Tah, sabada azan didinya waktu ijabah. Cik sakaol sabada salat sunnah. Begitu azan langsung salat sunnah, tas setelah salat sunnah. Cik sakaol mah memeh imam naik ka mimbar didinya gegeraan menta. Begitu imam keur naik, ah, ya Allah menta dunia Gusti, mobil, mobil. Teu parugu. Ulah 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 diembat-embat isin jero hate bae. Siksa kaol mah antara khutbah dua. Khutbah kahiji diuk tah di jero diuk didinya waktu ijabah. Siksa kaol mah beres khutbah kadua memeh dilaksanakeun salat Jumat. Cek sakaol mah ta salat Jumat. Cek sakaol deui mah jam 1. Cek sakaol deui mah bada asar. Cek sakaol deui mah memeh azan magrib. Tanu mantak poe Jumat mah geus bae ngintip jem bae. Di mana asal didinya pas orang mentang geus. Dibere langsung. Asal orang pas di waktu eta geus. Masya Allah. Ngan modelna eta okos Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teh kan teu dijelaskeun ngan kebiasaan malam-malam ganjil, malam mah teu kitu. Kebiasaan malam lilikuran padahal teu kitu. Bebelasan gaya nu manggihan Lailatul Qadar. Abeh nyongsrong urang Lailatul Qadar dengan modelna asal aya Lailatul Qadar bae malam eta urang tunduh. Dibenta-benta ke kieu asa di mana tunduh. Tak ieu ge waktu ijabah teh kos kitu. Poe Jumat. Yes, nomor hiji poe Jumat. Nomor kedua yaumu Arfah. Poe Arfah lain lalagaan eta poe teh ngabogaan nilai anu pohara. Lantaran di mana terjadi poe Arfah yubahillahu ta'ala malaikatah. Allah ngabanggakeun diri terhadap malaikat. Cek Gusti Allah ya malaikati unzuru ila ibadi ja'u susan gubron. Deuleu kumaraneh hamba-hamba aing anu dararatang di berbagai penjuru negara, di pelosok-pelosok, dengan penuh karudinan. Poean Arpah mah di Mekah ngan sakadar make dua helai. Eueuh nu make jas, eueuh nu make dasi, teu berarti di hareupeun Allah mah jas jeung dasi. Kedeul banget lagi eueuh nu make oh endek ka Arpah asup ka salon teu aya. Eueuh tah dek apel ka salon mah. Ka Allah mah ruag ruwig tur kedeul. Boro-boro ngurusan awak, buku baju ge teu dipake ngan saukur dua helai. Cek Gusti Allah, hei malaikat, pandang ku anjeun. Qad anfaqul amwal, nyana daratang ka Arpah, aya nu ngajual sawah, aya anu ngajual mobil, aya anu ngajual buruan imah, aya anu ngajual kebo, berikut jeung anak kotok anak kotok. Tuh menghormati ka aing kabeh hayang. Lain bae nu ngoran nini nini bengking tuh deuleu Gusti. Aki-aki deuleu. Dararata. Hayang nyaho sia malaikat tuh. Nini nini itu mah tuh embe dijual, kotok dijual, buruan imah dijual jeung anak-anak kotokna. Nah, menghargai ka aing, hayang kapanggih jeung aing. Ternyata horenganan di negara nama pamarentah eta teh horeng ngaleglegan duit nyana. Nyana mah ngajual anak kotok, tapi nagara mah geus sekian juta asal tanda tangan haji ngeunah. Pikir ku sia. Coba malaikat. Aneh tante. Lamun nyana ngajual anak kotok hayang kapanggih jeung aing, kumaha peta bupati hayang menang jatah. Ku goblok-goblokna bupati. Ku goblok-goblokna presiden. Tuh, anak kotok dijual hayang kapanggih jeung aing, aing nyana meuli Lexus tolong teh coba. Tapi ya mah begitu di Amerika, lain di urang. Di Amerika tuh mana? Di Amerika begitu. Ih, sedih udah. Haju ngadagoanana geus ya nyaho malaikat. Aya anu 5 tahun. Bejana cenah di Indonesia mah 27 tahun. Kabur malodar sia. Hayang kapanggih jeung aing tuh. Taha. Saksian ku aranjeun kabeh gerage. Hajuat Abul Abdan, isyhadu inni ghafartu lahu. Tidak terkecuali nu aya di Arfah, ku aing dihampura kabeh dosana. Untung jasa jelema nu di Arfah. Untung jasa jelema nu di Arfah. Dua tah poe Arfah. Hiji poe Jumat, dua poe Arfah. Geus urang ge atuh poe Arfah geus ulah make paken, make ihram bae. Heuh, sanajan di dieu ge. Urang ngaji pene make ihram, nah aing nurutan di Arfah bae sakieu teh geus. Ya kieu bae geus set. Aju daharna ge di lapangan. Nurutan di Arfah bae di ditu. Ulah nyisiran bahan kayak anakna mawa ka grogol misalnya. Bapak menjadi berubah sekarang. Yeah. Nomor katilu yaumun nahri. Poean lebaran haji. Qarrabal abdu kurbanahu. Tiap jelema anu ngalaksanakeun kurban, Allah mah henteu hayang dagingna. Allah mah henteu neuleuh getihna. Tapi Allah mah neuleuh teh takwana. La yanalallah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa. Los daging nama jang sia dahar ku sararia, tapi aing mah nilai nu ku aing katarima takwana eta jelema. Fa awwalu qatratin qatarat minal kurban takunu kafaratan likulli dzambin amilahul abdu. Setiap tetesan getih nu nyeclek ka taneuh nu dipencit ku hiji jelema, maksudna korban eta teh ngajadikeun pangampura dosa. Setiap tetes tlak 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 tlak, mangkaning sabaraha sabaraha gelase getihna. Ieu getih sacek-celek bae suara jasa. Ieu lah bayar lebaran. Mulia jasa. Teu bisa urang kuari mah mencit korban kuari, teu bisa. Di luar bulan haji urang mencit korban teu bisa. Eta mah ngan sakadar poe eta we, poe lebaran jeung tasrek 3 poe. Lamun jelema boga duit kemudian henteu mencit korban, rugi jasa. Rugi jasa. Lantaran keur ditongton ku malaikat. Kararieu we malaikat, coba-coba tuh si haji itu, tuh si haji itu. Boga sebenarnya namanya ada duit. Pan bangunan nyokotan daging bae. Ulah neuleukeun tunjuk aing atuh. Biasa bae. Aduh. Sabarupa teh ditongton ku malaikat. Malaikat tongton kieu. Ya Allah, mana coba-coba situ, coba situ, coba. Ci, pan situ mah duit loba ge teh, coba situ, coba itu. Cit, tuh. Malaikat, oh di itu tuh, di itu masjid, itu masjid, di masjid. Laporan, ya Allah, itu mah tuh Pak anu mah di anu masjid, di anu masjid, di anu masjid, di anu masjid. Cek Allah geus, bukakeun lawang sorga. Bukakeun lawang sorga, dibuka. Lantaran geus dihampura dosa. Masya Allah. Pokokna mah geus siapkeun kuari duit jeung celengan. Jang meuli kebo sapoe 1 juta urang jeung celengan. Duitnya di mana? Geus amun sapoe 1 juta teu bisa, sapoe 500 ribu. Yang celengan berarti lamun kuari datang ke lebaran 14 poe. Nah, jadi berarti lamun 500 ribu seperti itu. Berak. Kabeli gitu embe Garut. Bude teh. Ah, cenah kiai duit teh boga tuh sakitu mah. Geus bae tuh sapoe 100 ribu. 100 ribu berarti kuari datang ke lebaran sabaraha? 1 juta. Nah, kabeli embe. Embe Cisoka. Embe kacang nu leutik. Geus kuari mah lamun jadi tukang ojek, ngojek kuari sapoe-sapoena. Tah duit gojekna sing meunang 1 juta ceng-celengankeun. Cek tukang ojek di mana horeng kiai. Ah, boro-boro meunang 1 juta. Kadang-kadang babaturan mah nuhunnya. Sial teh babaturan. Emang ge ai babaturan mah numpang nuhunnya. Urang heuheuh ge tah tukang ojek teh. Atuh biasa we, tapi lamun aya jahe mah. Set, dek mayar ge enggak usah. Ikhlas saya mah. Udah jadi langganan aja dah. Saya mah ridho, ridho. Sial tuh tukang ojek. Masya Allah. Geus mah deui teu puguh karuh. Eueuh logak eueuh naon direm. Hut karasa nyenud ka dieu. Tukang ojek teu bareres. Dua, tilu, opat, yaumul fitri. Poe lebaran fitri. Eta teh lain sembarangan poe. Lantaran diawali ku puasa. Setelah selesai puasa sebulan, nyana seakan-akan dek nyokot gaji, berangkat ti imah masing-masing ke masjid untuk mengambil gaji. Cek Gusti Allah, syahidukum ini qad ghafartulah. Aing dihampura opat hiji poe Jumat ngenggus kolot mah geus bae. Geus poe Jumat ulah ka mana? Geus kolot bang geus bae poe Jumat ulah ka mana? Ulah ka masjid-masjid di imah bae geus. Teu beres tah kolot. Poe Jumat, yaum Arfah, lebaran haji jeung lebaran fitri. Poe nu opat eta mah lain sambarang. Nah, eta teh Sidina Umar teh di mana eta meunangna? Pertimbangan-pertimbangan cek Sidina Umar, salat lohor 4 rakaat ketika dijadikan Jum'ah jadi 2, nu 2 deui adalah khutbah. Khutbah teh adalah bagian daripada salat nu 2 rakaat. Mentek teu beunang sambarangan khutbah eta mah, ulah ngaco-ngaco sebab salat keneh. Hiji, kudu boga wudu. Dua, teu meunang ka kitu buka aurat. Nomor katilu, teu meunang ka pasil. Teu meunang ka pasil lantaran salat keneh. Matak ulah acak-acakan banyak khutbah, sagala nyaritakeun kabeh. Khutbah nyaritakeun Agustus, khutbah jarang nyari bah teu beres eta mah. Khutbah eta mah khutbah salat nu 2 rakaat teh jadi khutbah. Mentak geus teu bagus teh kudu diterjemah terjemah eta mah salat, pengertianana salat. Geus lamun deuk diterjemah meunang, cek fikih narjamahkeun nu dibaca, lain ader-aderan. Ieu kuari kan ader-aderan, tungtung nama urang jadi hebat henteu ngadengekeun khutbah, sugan tambah takwa aja henteu. Nah, karena itu tah geus bandingan bahasa Arab daripada besi ngarusak. Meunang diterjemahkeun, narjamahkeun babacaan nu dibaca. Ai nu dibaca nangan sabaris ai ngacona boho. Mun henteu di tek trek tek trek ku masyarakat, trek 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 terus bae terus. Eta bangke turun khutbah maning dirantai khutib kos kitu. Asupkeun ka sumur. Nah, eta jadi pengertian ada lain khutbah ceramah gaganti salat 2 rakaat nu tadina zuhur 4 jadi 2, 2 deui jadi khutbah. Geus khutbahna teu meunang ngaco, aya aturanana. Geus khutbahna ge kudu aya hamdalah, kudu aya sholawat, kudu aya Quran, kudu aya wasiat, kudu aya doa Allahumma lil mu'minina wal mu'minat. Eueuh doa eta teu sah salat kabeh. Dak perhatikeun aya aturanana, ieu mah lain khutbah-khutbah. Teu diuk teu sah. Sebab dianggap sarokaat. Geus dipisah dua khutbah teh sarua jeung 2 rakaat, diuk heula. Diuk karak nangtung deui. Mun neretet bae jana diukan. Heuy ai sia. Goblok sia, aing ge ngarusak salat aing sia. Nah, eta lah mah khotibna kudu nu paham, ulah tarjamah acak-acak ieu mah salat. Ndek khutbah mah nya ndek ceramah ketas Jumat atau meme Jumat. Tos ceramah sadekna nya da tekam budak ngebudak geus tah. Cenah eueuh nu ngadengekeun atuh karasa ku sia, berarti sia teu dipake karasa. Ieu mah keur salat, ieu mah titah Allah. Tungtung nama pan kulantaran salat ieu kan anu ngadengekeun ge teu meunang teu ngadengekeun. Idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala tatakallam. Wa may yatakallam fala faqad lago. Wa man lago fala jum'atalah. Deuk kumaha coba? Di mana khatib naik ke mimbar ulah ngomong, awas urang. Lamun ngomong berarti lalagaan sia, lain keur salat. Wa man lago fala jum'atalah, teu boga jumat sia, teu sah. Ye, atuh mah khatib khatib urang lalagaan. Bila perlu main coklat di dieu. Ye, atuh khatib da kudu dula deuleu pan ieu kos ge. Oh, berarti robah khutbahna atuh. Geus babarodo masyarakatna, atuh khatibna kudu nu pinter. Oh, ngarusak aing khatib khutbah aing. Ulah dipaksakeun. Berarti barodo, geus atuh bere penerangan-penerangan atuh ku khatib. Bere penerangan, ulah datang ka ngarusak salat teh ieu salat Jumat teh rusak atuh kabeh ge dikarubah. Diacak-acakan. Tah, ieu keur sakalian nyaritakeun Sidna Umar, ieu bulan ieu nu mata 40 gaganti ta'zir. Nah, ieu ge khutbah gaganti salat. Nu 2 rakaat jadi khutbah. Hendak teu bisa, teu meunang teu buka wudu, hati-hati. Jeung teu meunang lalagaan. Urang bae urang nu ngadengekeunna teu meunang nundutan. Hanya salat nundutan. Ieu mah geus azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu asyhadu an la ilaha illallah. Geus beres nangtungnya na masih khusyuk jasa. Aduh, nu digigireun ngantep deui. Imam geus mulai Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, nyana kakara kudang. Ya deuk nangtung isin. Deuk diuk bae pan ada salat. Kumaha aingnya? Kumaha aingnya cek. Saya sih hade. Ya urang bae urang heula mimitian sing rapih. Tangan masjid nu rapi sebab ieu mah Jumat salat ieu mah lain lalagaan. Bisi aya khotib anu ngaco urang henteu bisa negor khotib pindah. Salat Jumat na pindah ieu urang di dunia moal kebel. Dibawa acak-acakan ku khotib-khotib bloon ieu. Teu nyahueun bawa eta salat acak-acakan segala nyaritakeun ngaler ngidul ngetan ngul tarjamah tenar tarjamahkeun nu dibaca. Lain haju acak-acakan. Hayu tarjamahkeun alhamdulillahil alhamdulillah hamdan katsiran alhamdulillahilladzi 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 sia ngaco aing mah kagok aing ku sora sia. Aduh, Masya Allah. Nah, tarjamahkeun. Terus ayat terjemahkeun, wasiat terjemahkeun. Aya diterjemahkeun mah teu naon narjemahkeun usikum iya ya bitaqwallah. Kula wasiat ka kaula jeung ka maraneh kabeh takwa ka Allah. Sing hararade teu naon tah. Beres Jumat. Imamna main catur. Pan tadi usikum usikum. Ayuhan nas. Tegap ayuhan. Hei manusia, ditatak lah. Turun khutbah main catur. Geus bandingan bakeun golok. Ai sia takwi usikum usikum naon sia? Hah? Hayu jeung aing main caturna sia golok. Tah, eta khotib nu bener. Ulah main tujak tunjuk khotib asal khotib bae. Nyanakan wasiat malulu ayuhan nas ittaqullah waf'alul khaira la'allakum. Hei pohara teh pohara. Barang urang kadinya teh ka khotib. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salah. Jangan nonton TV. Aing teh senang khotib kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Ieu kan salat masalahna. Ai ceramah mah Ki Pudoli acak-acakan los. Utawa lain salat tamanya nama sapira bisnis. Aduh. Keur ieu kuari bagus teu pati. Ya Allah ya Rabbi Karim. Kan aya perubahan-perubahannya nama deureuh aya perubahan sia eta benca. Kadengena kurang gotom gotom loba di. Coba ge. Teu dibayar ngomongkeun. Nya kutu loba di kos kitu. Teh, ieu khutbah berarti gaganti soal sing hade. Geus hati-hati dengekeun ku urang. Perhatikan lengan urang teu meunang uca aco ka dieu ka ditu nunjuk doang ge nunjuk jadi masalah masa keur salat nunjuk. Wa man lagha fala jum'atalah. Lalagaan berarti tunjak-tunjuk ngomong ngobrol fala jum'atalah teu sah jum'ana sia. Eta cak Kangjeng Nabi. Sok dibaca kurang idza sa'idal khatibu 'alal mimbar fala tatakallam. Wa may yatakallam faqad lagha wa man lagha fala jum'atalah. Kurang banget sia anu teu Jumat. Ya Allah ya Rabbi. Eta hadis eta kan dibaca. Tuh urang mah ji sugan teh naon cenah hartina? Makana tanyakeun atuh ji. Sugan teh eta mah hadis naon bae. Idza su'idal khatib 'ala al-mimbar, di mana naik seseorang khatib kana mambiun mimbar fala tatakallam. Ente ulah ngajablog. Wa may yatakallam saha jelema nu ngomong faqad lagha berarti heureuy lalagaan. Wa man lagha fala jum'atalah. Cak Kangjeng Nabi jelema nu lagaan berarti teu sah Jumat. Tah abeh tenget urang besi salat di lembur urang terjemahanana ngaco. goblok, urang negor teu bisa, pindah. Salametkeun awak urang di akhirat aing. Waduh, kos kiamat ieu pan salat ieu mah lain, lain ceramah ieu mah lain. Matak kula pernah di Garut Pajubah, terus di Bandung salat. Salat Jumat milu, begitu salat Jumat, waduh ngaco ieu mah khutbah acak-acakan kieu. Langsung lohor. Nah, zohoran salat. Salametkeun salat, waduh bahaya. Pernah deui di Bandung, di Bandung ka dieu set poe Jumat jeung guru malah di Bandung jeung guru. Jeung guru ti Cililin, set deuk ka dieu, deuk ka Banten, mampir ka dieu. Poe Jumat, hayang poe Jumat nyanan. Pas itu harita pada larang langsung salat Jumat di Cililin rada beurang, salat Jumat di pada larang. Sarua Jumatna kos kitu, Noel zuhur zuhur acak-acakan khutbahna, salametkeun diri urang. Tapi ulah jeung fitnah, tegor heula ieu teh kapan khutbah ieu mah gaganti salat teu meunang ngaco. Lamun nyana ngaco bae terus bae pindah. Urang mah nya terus bae urang nuturkeun nu ngaco. Di atuh ulah ieu salat ieu mah. Salat. Ah mantak sing hade, salamat kan bae. Engke tanya pan, pan mah haji deukeut ka masjid ieu sih kok masjid ka ditu jumahna. Teu meunang gara pindah-pindah kumaha aing bae. Geus bongan sia ge kumaha sia. Atuh aing kumaha aing. Lain Bang Haji mah pan eta teu kapisah masjid imah. Kajeun. Aing mah geus ngaji kos kieu kos kieu ge sia. Mo so amat aing kadang-kadang sok. Tungtung mah gelut dari dinya. Ayo salametkeun sia de. Urang kan moal kebel di dunia ajung ke di akhirat urang aduh lamun ka neraka ku gara-gara urang salat Jumat teu ditarima deui kumaha coba. Ye, ye salat Jumat cek malaikat teh rusak. Padu kula mah teu nyaho, pan sia ngaji bae. Teu didengekeun, soekeun sulu sia ku aing sia. Cek malaikat, neraka sia. Deui kumaha coba urang emang Sayyidina Umar bisa ngalawan ke malaikat. Potongan urang mah pan gepeng. Bisa tah, mantak ke Sayyidina Umar urang minta tulung ka Sayyidina Umar. Ya Umar tulungan ya, aing jatuh wau ka sia. Sia tilok hadiah, tilok naon tilok aing. Henteu kumaha coba. Ketika hiji manusia, hiji umat di negara, kemudian ku Gusti Allah teh diturunkan seorang nabi titah dakwah ngajakan nauhidkeun ka Gusti Allah. Umatna dirinya terpercaya ka nabi tersebut, inkar ku Gusti Allah selalu dibere siksa dengan cara siksaan teh ku kasangetan fakir, penderitaan gering dibere ku Gusti Allah teh paila datang ka hese. Timbul penyakit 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 penyakit. Maksud Allah gitu teh supaya berpikir manusia, la'allahum yatatarra'un, la'allahum yadurra'un. Dibere susah ku Gusti Allah, dibere gering manusia, maksudnya supaya jelema tadarru ka Gusti Allah, nurut ka Rasul, nurut ka Nabi nu diutus ku Gusti Allah. DPDP supaya tunduk, supaya ngerendahkan diri. Anu dimaksud kadituna supaya percaya iman ke Allah, iman ke para nabi-nabi Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta umat nu baheula teh kitu tah heula tah. Eta teh sebagai contoh nu baheula. Cak Gusti Allah terus datang ke Kangjeng Nabi Muhammad, datang ke sabada Kangjeng Nabi Muhammad teh dikitukeun bae bakal. Kayak dibere susah, dibere gering. Maksudnya supaya iman ke Allah. Indonesia baheula baheula teh di zaman kitu Belanda. Urang mau nyaritakeun di zaman Belanda, dongeng-dongeng bapak urang baheula, emak urang baheula ngeunahna cente lantaran eueuh roti, boborosan kunyana dicabut, geus mah boros pare, geus mah boros kalapa, boros panan pandan dan lain sebagainya didalahar kunyana. Kunaon eta? Lantaran eueuh bala-bala didahar kan kunyana susah. Kebelah dieuna terus ka leuweung, diteangan kunyana buah tangkal ieu yang ngeunah ieu, aya suweg, dicabut, dibawa ke imah, terus dipasian, terus dikulub, golotrok golotrok golotrok, didahar di kalapaan. Cak ngeunah. Aya tetangga nu nurutan fajar suweg kunyana horeng badur mabok nyana. Eta kan zaman eta teh zaman susah. Nah, iya zaman susah ya dibere susah ieu keur zaman harita baheulanan, zaman nenek moyang urang baheula. Jadi ngeunah bejana segala derwak ngeunah, nu asak mah segala cente ngeunah, segala kingkit ngeunah, segala kitu katokak ngeunah, segala rupa. Kunaon eta atuh? Kapan eueuh dahareun nu aya eta atuh geus. Lamun urang nyaritakeun zaman kamari ieu beuh nyabot dangder, Masya Allah, segede jempol teh di pasianan, di dahar atah-atah isuk-isuk ku amis cek nyana. Coba dahar kuari mun teu nyeri beuteung. Kunaon? Sebab eueuh dahareun zaman eta mah ngeunah jasa. Zaman kula bae ge lamun urang ngadahar kitu nyaritakeun tentang ngadahar naon dangder atah, pernah ngadahar kitu hui nu atah ngeunah, ngadahar sao atah ge ngeunah, sao atah. Ya Allah ya Rabbi, ku ngeunah eta sao teh, komo nu rada mengkal-mengkal mah. Ya Allah, sao atah tidak. Nu mantak baheula mah lamun aya rujak tumbuk teh, rujak tumbuk mantep jasa lantaran sagala ararata araraya ngeunah. Kuari mah kuari loba dahareun teu ngeunah nu kos karitu. Nah, ieu dibere hararese ku Gusti Allah. Tapi eta jelema lamun ba'da magrib breng ngararaji ka imah ustad nu tinggalkeun ngaraji kabeh. Mari ustadna ge teh yang dibayar jeung hayang-hayangan ge nu mayar ieu harita. Oh, duit hese. Aduh, bisa jana maca Quran, maca Quran aju anu rada gede mah pan baheula ngaji na teh rada panderi mimiti nu ngejah heula aju nu garede geus ka Quran aju balik-balikna kan ka masjid, hees di masjid. Paling jago nyana nakol bedug, hiburanana teh nakol bedug, hiburanana sakitu dagdikduk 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 dagdikduk, geus eta hiburan nyana sakitu doang geus baheula mah aman. Bere kabelah dieuna terus mahmur ku Gusti Allah teh terus engke paroho deui ka Allah, jadi bere susah deui ku Allah. Kuari bae kuari leletikanana ya kieu bae. Ini mah keur carita perorangan bae, ulah kabehan ada perorangan ini. Kayak kaharti kakabehan ge. Kayak kaharti kakabehan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, Kiai, doakeun kula. Mana? Kula dek dagang, Kiai. Aduh, boga modal supaya maju bae. Namun maju mapan masjid tuh omeaneun cek nya pondok pasantren amis ngeunaheun kadengena kana ceuli. Ngeunaheun jasa geus pokona mah lah kula mah dek ibadah bae. Ah, geus doakeun ge padahal teh didoakeun ge wae sugih sugih ieu keur carita perjalanan. Yo cek kiai itu sing bener itu sia dagang kayak seminggu datang deh, 2 minggu datang deh. Wah, gede. Hiji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, bari geus dia bantingkeun kopiah ge blek. Sia kunaon ngabantingkeun puyang cenah kiai doakeun ieu. Kunaon hayang bisa ngazakat cek. Dah, mantap jasa eta ngomong. Hayang bisa ngazakat berarti hayang sugih kan? Hayang bisa ngazakat cenah kulit teu bisa-bisa ngazakat lain hayang sugih teh inggur hayang bisa ngazakat, hayang nyaho ibadah zakat. Sia ngomong pinterang teh ta. Berarti hayang sugih ya. Aduh ageun lah kiai cenah kudu maju. Ah geus. Wah, Sebulan sekali datang, sebulan sekali terus, terus, terus. Dibere maju ku Gusti Allah. Nu kahiji maju, nu kadua maju, blek blek blek, rada rada lambat kayak makanya 3 bulan sekali. Assalamualaikum, kiai, hampura teu bisa ka dieu bulan-bulan kamari mah. Ku sibuk masalah sih. Ieu mah doana bae geus kiai. Set balik deui nya ka Jakarta atau ka anu. Lu gede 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 satahun teu datang-datang. Oh, Assalamualaikum, salah. Aduh, kiai kula ngan bisa lebaran doang cenah ieu ka dieu. Kuna emang sibuk cek nya, masyaallah. Geus doana bae kiai mah ieu mah. Pokona mah jauh di mata dekat di hati. Oh, masalah. Segala dalil segala tuh. Dalil-dalilnya nah tuh gak masalah. Oh, beli mobil mobil pleng. Geus teu ka kiai kiai. Asal teu ka kiai bae berarti salat ge wallahu a'lam. Salat ge wallahu a'lam, aya zohor ke asar henteu, aya asar zohor henteu, ka belah ditu lah zohor henteu asar doang zohor mending geus sekaligus ulah. Henteu plek. Keur ngalamun mah salat ngan ge. Ke henteu deui sugih. Dibere amruk menang 5 tahun sugihnya nah, atau 10 tahun. Brek ke dunia tuh ngaranna plak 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 plak. Datang deui ka imah, "Waalaikum." Waalaikumsalam. Lu kiai. Kunaon sia teh? Duh, orang kos kieu nya kiai. Aya kamar eueuh jang kula deuk mondok bae. Sieun macem-macem sakitu mondok nek naon. Geus teu kuat cenah hirup ieu horeng kos kieu lah dunia sakumaha ku kieu sok didongeng-dongeng. Kunaon emang? Amruk kiai dagang. Bara tahun 10 tahun kula teu ka dieu dieu sakali da ka dieu kula amruk aing mah pake kokoset bae tuh Gus ya. Teu meunang teh kiai ngomong kos kitu, teu meunang ieu mah keur carita doang. Segala kokoset segala naon. Tah, ieu mah keur carita bae. Jelema susah datang ka kiai, berarti kan carita kiai berarti nyana ngadeukeutan Allah. Senang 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 po ka kiai, kajian ieu mah keur carita ka kiai padahal mah hakikatna mah ngajauhan ka Allah kan. Tuh, jauh keur susah mah jelema deket ka Allah, keur senang mah jauh ka Allah. Nu matak hebat jasa jelema lamun keur loba sagala deket ka Allah hebat jasa. Carang jelema deket ka Allah teh mun geus kajepit. Geus kajepit jasa tinggal buntut tapi utak utak bae. Eta bisa. Kula keur carita di Bandung, mun mun ente ka Bandung aya didinya ngaran kitu toko Almasum nyaritakeun deui to aya naon gara-garana pom bensin Almasum, mushola Almasum, masum-masum Bandung loba. Kuari aya pondok pesantren Almasum, aya yayasan Almasum, loba bank boga Almasum, Almasum Bandung. Eta teh kumaha dongengna baheula ngaranna Haji Maksum. Eta teh keur susah jasa datanglah kami toha ka Garut. KS tadi mami toha. Doana kiai, doana kiai geus. Geus di mami toha tadi dinya geus didoakeun beres mitoha barudan tuh ngadoakeun ngadoakeun. Maju maju ambruk deui. Tas baju teh teu ka imah-imah mitoha. Teu ka imah-imah mitoha, ambruk ka imah mitoha deui. Oh, masuk ngedeng-ngedeng deui di imah THS deui biasa. Doakeun boh majuna teu kira-kira pohara jasa miliuder Bandung geus lah. Geus datang ka pae teu kapanggih. Geus teh oh masalah ieu mah keur carita oh masalah itu oh masalah nyana ge teu bermasalah. Ieu mah keur carita kos kitulah dunia, poho dunia mah ka Allah. Tah tah ka Allah tah. Tah datang ka pae teh teu kapanggih teh jeung mitoha tah. Lantaran nyana teh ngurusan dunia, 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 dunia. Masya Allah karim. Aya deui moal dicaritakeun tah di Bandung aya anu boga kitu Majalaya, nu boga pabrik samping keur susah datang ka guru kula, datang terus ada senang poho susah deui datang deui datang deui di datang oh susah senang deui terang senang pohara jasa senang kadeuleuna padahal hutang gede senang baheulana poho ka eta dunia mah kos kitu. Nah mata ku Allah ieu keur nyaritakeun di dieu ieu keur nyaritakeun ieu teh wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil basa'i wad dharra. Tepati ngutus kaula ka hiji nagara diutus seorang nabi kecuali ku kaula teh disiksa ahlina nu mantak disiksa lantaran teu percayaeun ka nabina ngabohongkeun ka nabina. Ku Allah disiksa teh lain dikukumaha heulanan, dibere kesulitan yakni kapakiran, dibere kegeringan, gering luar biasa. Keur carita perorangan cara tadi, keur cerita secara umum keseluruhan anak. Oh, anu diberenya susahnya gering. Beuh, ieu mah naon kitu ngaranna, murag di tangga katibah tangga nya, susahnya gering, geus pupurieun ieu mah. Anjur diusir ku pamajikanana. Beak anak ngajauhan geus eta. Tah ieu dibere susah ku Allah. Maksudna naon? Supaya tadarru ka Gusti Allah, la'allahum yadarra'un. Urang we kos kitu, kesusah deket ka kiai ah darah, ka kiai ah darah, barang susah, barang sugih henteu. Henteu kudu loba jelema, loba di urang ge nu kos kara itu teh ambalaya. Nu matak lamun stabil bae jelema keur susah cinta Allah, geus sugih cinta Allah, berarti kan nyana henteu kagoyangkeun ku lobana dunia, berarti istiqomah hebat. Jarang 1000 hiji kan henteu. Asal naik bae mulai geus. Kamari mah bisa tamat Quran sabulan sakali, ku ari mah Quran ngan di deuleu doang. Eker kamari mah rada susah teh ya, bisa babarengan jeung babaturan, barang kuari sugih geus teu bisa babarengan jeung babaturan. Kamari ieu mah keur rada susah teh ya, bisa seserian, barang sugih mah tuh geus teu bisa, kuari mah sibuk. Bandung teh, Surabaya teh, Singapura teh, Jakarta teh. Nah, eta teh kos karari itu teh. Engke poho ninggalkeun setik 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 kan itu. Urang we kuari lah moal ke salat sunah lah. Tin miti teh salat sunah. Terus ka belah dieuna ke mabadiah bae lah. Cuma qobliyah jeung badiah henteu. Ka belah ditu mah bisa-bisa teu salat. Ka belah itu bisa teu salat. Tak eta kos karari itu tak. Eta teh tegoran ti Gusti Allah. Ta, nah, jelema diutus nabi ku Gusti Allah. Sebuah negara lantaran kacau teu inget ka Gusti Allah. Utus nabi dakwahnya na. Sageus dakwah teu percaya, disiksa ku Allah, dibere kesulitan. Carana teu hujan-hujan. Lamun geus teu hujan atuh taneuh dangkal batel teu jadi. Mimiti nu kesulitan teh kapan munding sapi domba. Kabelah dieuna jelema kesulitan lantaran teu aya cai ti luhur, teh diturunkeun cai ti handap, panas eueuh cai. Cigolah jelema nang Allah. Cek Allah, ayo coba sia dek kumaha, dek kumaha coba. Baheula turun nabi, kuari mah wali Allah. Wali Allah mah teu kanyawan ulama nyaritakeun ulama kade cek kiai teh sing loba dumadeus ka Gusti Allah. Urang ti Allah dibere umur ku Allah, bakal balik ke Allah, persiapkan orang yang menghadap ke Allah. Kemudian sing hade urang ieu lempang di tanah Allah, urang mah bangun tenang-tenang bae, padahal mah tanah Allah teh neuleukeun ka urang, langit neuleukeun ka urang, tangkal kayu neuleukeun ka urang. Urang mah teu boga asa dideleukeun, teu boga rasa dideleukeun. Kok ka ditu teu boga rasa dideleukeun ku Gusti Allah, jauh ka Gusti Allah, malah judi, malah mabok. Tegoran ti Gusti Allah, dibere susah, tat susah, susah, kesulitan. Geus ieu kuari-kuari keur ditegor ku Gusti Allah. Pabrik balalangkrut kuari, nu geus di PHK leuwih ti 50% pulang kampung kuari. Pabrik nu aya ge encan jelas, manajemen geus teu jalan lantaran ekspor impor teu jalan sebab dolar makin naik. Kuari geus 13,4. Kadituna lamun 14 geus leuwih parah deui, antara pembelian bahan baku jeung produksi jeung penjualan teu seimbang, sehingga pemehakaan anu dilobakeun. Lamun kuari encan jelas bakal datang ka iraha, maka pabrik mulai gulung tikar. Geus pabrik gulung tikar berarti karyawan sabaraha ribu kali kuari keur aya kitu 50 pabrik atau 100 pabrik, sapabrikna menelan manusia kitu 2000 bae lah keur dirata-ratakeun kali 100, sabaraha jelema nu nganggur pulang kampung kan itu. Terbengkalai nu boga kontrakan, nu tadina ngandalkeun kontrakan dia dia daharna teh tajang sagala rupa, nah kontrakanna ditinggalkeun, maya listrik papan terus bae nu ngeusi eueuh. Ndek kumaha tinggal nyana bae tambang mana aing gantung diri bae gitu ya. Mulai itu terbengkalai. Je bang di urang kumaha pasar kan kuari kurang geus teu jalan. Hartina teh jalan teh kumaha? Jalan mah ala kadar jalan, tapi kan lain cara biasa. Aset anu biasa satu hari menang 1 juta, kuari mah teu menang 500 500 acan. Ieu keur carita nu leutik. Carita nu gede, ieu encan jelas datang ka irahana encan jelas. Nah, ieu keur dicoba ku Gusti Allah, nu tenang-tenang santri doang. Santri suka mikiran pabrik henteu. Santri mikiran tani atuh henteu. Santri memikiran perekonomian tuh henteu, nya teu nyaho ka ekonomi, ka politik teu nyaho santri mah. Sebab nya mah jadi wali kabeh. Mun aing nyaho wali santri. Ya tuh tenang wae nya. Ngitung bae we cenah geus payah balik-balik. Balik oh, seseuri ya. Padahal mah kolot mah koleng. Duh anak aing geus datang deui bae. Bah, 2 poe balik deui ka pondok, kudu aya duit 1 juta. Boh. Aduh, kalau tadi aing ngakak di anak aing. Ye, aya duit berangkat. Eueuh duit kula moal. Geus susul loba omong. Bah, da kira ka pondok deui, pondok. Meuli hiji Samsu kieu. Atuh nyaritakeun politik, deh, politik. Nyaritakeun ekonomi, deh, duit aing ngambalaya taloba cenah. Geus cenah mah atuh geus nyana mah jadi wali we pokona mah geus. Nah, bang tenang-tenang mah geus jadi santri geus. Geus ngitungan bae ngaji mah tilok. Ngitung balik deh bae. Teu nyaho santri mah. Geus teu nyaho nanaon pokona mah ngaji ibadah geus teu nyaho nanaon. Jasa najan anu mikiran bae ge sugan atuh jadi kitu motivasi dan henteu atuh mending nyana. Salat berjamaah, tas berjamaah, pondok ngaca Quran, tadarus. Sadaqallahul azim. Bak, dak, masak, masak. Beres, beli botan, dak, duit aing ambualayah ti bapak aing. Pugu bapak nama ngedagang dagang naon gitu ngartoge. Ngek, ngek. Geus teu nyaho naon ya. Dagang dangdir nya nanjak kesangan. Tengah jalan kesangan kosokan heula ieu dorong deui ka ditu jual. Datang anakna, duit bah. Meuli gudang garam set. Kadeleuna mah rokok padahal kesang bapak eta cucu. Tapi sugan boga pikiran eta henteu. Ya bapana ge ikhlas karena Allah. Lantaran cek bapana aing ngarido jasa, aing dagang dangder capek ge tah pake ngabiayaan sia, komo sia bisa ngaji teu bisa ngaji ge aing nitipkeun ka sia. Sia teh keur macaan Quran, ngajelaseun Quran, hadis, eta teh ucapan Allah, ucapan Kangjeng Rasul. Geus atuh pokona mah aing mah penting mah sorga we coba, mantep teh coba. Yeay, kolotna ge geus senangeun nya. Eta geus teh nyanaan nu di deuleun akhirat, coba sakola, hayo. Mere duit tak 3 juta jadi ibadah. Wallahu a'lam. Nu dibaca anak kitab naon dan lain-lain sebagainya jadi ibadah kalau wallahu a'lam. Datang deui minta duit hak hak tak dipake poya-poya ku anakna keur carita bener bae heulanan sakolana wallahu a'lam jadi ibadah wallahu a'lam teu. Buka tuh hate sia bego. Teuh, kalau teh ieu mah keur nu capek bae tah mere ka anakna. Keur carita bisa ngaji na geus pohara, keur teu bisa ngaji na dicatet ku malaikat. Masya Allah, anakna cicing di pondok keur berjuang ngalaksanakeun bacaan kitab Allah, dawan Allah, dawan Rasulullah, dawan ulama, dibiayaan ku bapakna. Bapakna anu gantar wasilah ngabiayaan anakna, memeh anakna ka sorga kudu bapakna heula. Amin amin sa anak sia teu sakola teu mondok. Iya emang wah gitu. Masya Allah karim pohara jasa. Haju tatanggana, saya ke mana? Dia ke pondok. Ye, ke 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 tungguan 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 tungguan. Ngodok kantong nunggu jero. Ke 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 tungguan tungguan. Bahasa gede jasa ya cek budak ke merena yuk. Oh, set 5.000. Ah, ceknya nanti aing nggak dagoan ngodok kantong mangel. 5.000 doang. Beres lagi geus mere-mere kan. Masya Allah, mantap kula inget bae. Kula moal dibejakeun jelema waktu kula keur mondok aya seorang pengusaha sok mere ka kula. Tah, dek kapanggih. Aya deui urang di nu sok mere. Tek datang ka kula inget bae. Kuari geus mararaon. Kuari sok dihadiahan bae ku kula, bu aing baheula teh meuli kitab dibiayaan ku eta seorang pengusaha. Tah, kuari sok dihadiahan bae ila hadarati anu ternyata ge pasti aya. Eta teh leungit tah hate teh tah nyana ngabiayaan teh. Sok mere mun balik sok mere, mun balik sok mere. Aya deui dulur mun balik menta tah mah. Atuh dibagi-bagi ku Allah ge nu mere aya nu menta aya. Lah ieu mah keur carita mun muka mata hate urang blak atuh emang na hirup dek di dunia doang. Beuh ke geus di akhirat blak. Masya Allah, begitu seorang santri, ustad atau kiai ditimbang amalnya bagus, sorga. Hei, cak pengusaha, malaikat ulah kali ke sorga kan? Emang kunaon gitu? Eh, ulah kagak. Emang naon hubunganan? Aya hubungan gede jeung kula. Ulah ulah ka sorga kan? Ji naon heula naon heula ke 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 tanyakeun eta kitab nu dibaca ku nyana nang meuli saha. Tanyakeun tanyakeun tanyakeun. Tad emang boga kitab nang meulikeun saha? Oh aya nang meulikeun Pak Anu. Bener? Heeh, tuh Bapak Anu mana? Tuh rangkulan nya. Oh. Bari ngarangkul bang ngarewas ajak atuh ka sorga. Jadi kumaha atuh? Usul aing mah pokona mah ieu ustad bisa baca Quran esa kaca kitab pan kitab nanti bapak bejakeun ka Gusti Allah. Eta kitab nang ti bapak gitu bejakeun ka ditu. Di cek ustad teh teu bisa kitu bejakeun ka malaikat beja. Beja, malaikat bebeja Gusti, jadi aya nu ngotot bae ieu pengusaha ye hayang milu ka sorga nyana. Emang nyana boga amal naon? Amalna mah teu pati bagus kan meulikeun kitab. Eta sabab wasilah santri bisa ngaji ku sebab dibelikeun ku nyana jeung sok dibiayaan ku nyana. Aduh, cak Gusti Allah geus ka sorgakeun mah. Je, lamun urang neuleuk ka dinya tah emang kumaha gitu. Ulah-ulah eta kapan dongeng Kangjeng Nabi aya jelema nu maot teu boga amalna naon, ulah waka di ka nerakakeun. Cak Kangjeng Nabi pan gitu. Coba sugan wau tante nyana teh pernah ngaji tante jeung kiai. Tanya pernah ngaji? Henteu. Pernah bareng jeung kiai teh kitu bejakeun. Pernah bareng jeung kiai teh? Henteu. Wau teh jeung kiai bejakeun. Wau teh jeung kiai henteu. Ieu mah budak pamosrongan ieu mah. Gaji tilok wau henteu bareng henteu pan puara tah mah. Coba coba pernah henteu ka imah kiai bae. Tanya sia pernah ka imah kiai? Henteu. Masya Allah. Ya henteu henteu sama henteu. Cak Kangjeng Nabi liwat tanya liwat liwat pernah teu ka imah kiai? Barang ditanya sih pernah teu liwat ka imah kiai? Mun liwat pernah. Eta ge neangan embe. Embe kula leungit liwat ka imah kiai, aya nu ngomong eta cenah imah kiai. Jadi kula nyaho ah geus kasorgakeun berarti nyana eta nyahoeun ka imah kiai. Je atuh komo nu ngararaji di dieu. Tah eta nu ngabiayaan sarana agama mah kos kitu lain lalagan eta dongeng Kangjeng Nabi. Ditanya heula coba, pernah ngaji henteu? Henteu. Pernah wau henteu? Henteu. Pernah bareng teh jeung kiai? Henteu. Pernah ka imah kiai henteu silaturahmi? Henteu. Bau pohara jasa ieu mah. Eueuh sama sekali cenah mah ieu. Liwat ka imah kiai eta doang eta ge neangan embe salam. Tuh, mau imah ngabiayaan kan pohara jasa. Masya Allah. Nah, ialah tepati-pati kaula ngutus seorang nabi ka hiji nagara kemudian bangsana jeung umatna ngabohongkeun ka eta nabi kecuali kaula nyiksa ka ahli nagara eta ku cara dibere kesempitan kesusahan anu luar biasa, perekonomian teu jalan, pertanian teu jalan, dan lain-lain sebagainya teu jalan, sulit luar biasa. Wadh-dharra jeung penderitaan gering timbul gering-gering segala gering, darah tinggi segala, darah rendah segala, ginjal segala, macam-macam gering jelema teh geus mah gitu, segala makroni segala gitu, lihat sirah dan lain sebagainya. Bahkan aya bahaya penyakit anu dibawa ke dokter, dokter teh geus ngecek melalui rontgen, melalui kitu USG, teu kapanggih penyakitna. Dicek dokter cari sehat, pugu gering, tapi cek dokter sehat, bapak ini udah pulang aja sehat. Pugu gering, bingungnya nangis aing aing gering dipajar sehat, dokter bodoh. Eh geus buku nyana ge gering, nyana nu ngarasakeun, tapi cek na cek dokter teh melalui ronsen uh panyakitan, melalui USG uh panyakitan, darahna bagus ieu teh, bapak sehat cek nyana, cek dang jantung, jantung sehat, cek paru-paru, paru-paru ge sehat, tapi nyana nangis teu bisa kicep-kicep acan. Cek dokter, pulang, bapak sehat. Aing gering cek nyana teh. Nah, ini bukan bagian dokter, coba ke sono ke Jampang Surade. Takut ada gaang di dalam perut nih, coba. Nah, iya geus teu kapanggiheun. Ku dokter ge geus teu kapanggiheun. Oh, dibawa ku ari ka kulon, ka Pandeglang, ka Cadasari aya di dinya teh nu make iket. Oh, ini penyakitnya. Oh, cekel pingping lot keluar paku tuh dulu. Beuh, tuh paku kos kieu aya di jero awak. Untung bisa hees ge cak nanti. Masya Allah, cak nu nganter tuh lamun 3 kilo mah bisa pakai ngabangun tah paku. Mana aya di jero awak kudu aya pakuan segala bohong. Boro-boro paku, boro-boro paku, urang kasura ge leutik jasa nyeri jasa tuh paku sok bada kieu. Mah urang teu percaya bae. Itu caknya nanti apa duh, ieu mah tidak selesai, ieu mah moal selesai dicokotan kieu mah sebab di imah ieu mah aya orai hideungan. Beuh, kudu mayar ieu mah segala apel jin, segala apel jurig, segala naon. Wah, tambah cai tambah daun. Eta bener apa nu kitu bohong nu itu. Aya penyakit itu bener temen eta mah bohong, dukun ngaranna. Nah, ieu disiksa ku Gusti Allah. Maksud Allah mere peringatan la'allahum yadarra'un, supaya DPDP, supaya tunduk rendah diri kadituna iman ka Gusti Allah. Nu kafir supaya iman, supaya percaya ka utusan Allah. Anu geus iman ka Allah supaya balik tobat ka Gusti Allah, supaya mantep menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة, tuluy ku kaula nu agung digantikeun, dibere eta kaum teh ina tempat kesulitan ka gorengan teh ane siksa, al hasanata kabagusan. Nu tadina susah jadi sugih, anu tadina gering jadi cager. Ku ari mah ku Gusti Allah teh dibere mahmur, anu tadina dibere susah, dibere gering, ganti ku Gusti Allah. Dibere ku ari mah tina tadina panas jadi tiis, tadina teu jararadi taneuh teh jadi-jadi, tadina perekonomian macet ku ari jadi makmur terus, jadi jalan dan lain sebagainya. Geus kesimpulan nama susah jadi sugih, gering jadi sehat, hatta afau, sehingga tina subur tambah-tambah harta, tambah loba mun munding, tambah loba sapi, tambah loba domba, tambah loba ayam gitu kene. Kendaraan tadina boga motor hiji jadi dua, jadi tilu, mobil gitu kene. Bahkan jeung pamajikan-pamajikan ge nambah, tadina hiji jadi dua, jadi tilu. Ku makmur-makmurna, Masya Allah. Pohar anak baradakan jadi loba, hatta afau. Tadi dangan boga anak hiji dua, kuari mun ditanya ti bibit du itu 10, bibit du itu 10, bibit du itu 10, opat bibit jadi 40. Geus lamun dek lebaran mudik jang anak doang nyewa bus. Hatta afau, makmur jasa ieu pohara jasa. Kumaha eta dikitu-kitukeun ku Gusti Allah, ke dibere susah, ke dibere sugih, ke dibere gering, ke dibere cager, eta teh kapan menang Allah. Maksudna Gusti Allah teh supaya inget bahwa ieu teh dadamelan Gusti Allah. Geus ana dadamelan Gusti Allah supaya iman ka Gusti Allah. Geus iman ke ibadah ka Gusti Allah supaya mantep nauhidkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kumaha eta kaum? Waqalu, cek eta masyarakat teh, kufron li nikmat, karena kufur kana nikmat. Eh, sing hade eta mah kikituan kikituan teh qad massa abaana dharra wasarra, bapa moyang urang baheula ge osok dikitu-kitu baheula ge. Lain osok dikitu-kitu, emang geus terjadi, ke susah ke sugih, engke paila engke subur, tiba lagi kitu. Ke perekonomian macet, ke perekonomian teh jalan atau tiba lagi nenek moyang urang ge kitu sarua jeung urang. Ieu teh ulah ditekadkeun bahwa ieu ti Allah. Wa hadhihi adatud dahri, ieu mah emang geus kos kitu bae kaayaan zaman masa. Kuari geus aya di ceuli urang loba jasa. Ketika aya gempa, urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah, ieu teh siksa ti Gusti Allah. Sebagian ngomong ieu mah kejadian alam. Dicaritakeun angin topan deg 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 deg, urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah, siksa lantaran di dinya teh aya sumber maksiat anu teu katahan, mungkin bae perzinahan, mungkin perjudian, mungkin bae di dinya teh segala kredit dan lain sebagainya. Geus disiksa ku Gusti Allah. Tapi nya nama lain, ini mah kejadian alam. Ada tuh dahri emang geus biasa zaman mah kos kieu. Jadi kan tsunami dat peringatan ti Gusti Allah. Urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah. Nya nama lain, kejadian alam. Lantaran di urang antara nu mukmin jeung nu fasik jeung nu kafir loba, dedengean loba. Tapi ka urang lolobana dah kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam. Eleh mukmin tuh teger di televisi ngomong ini adalah merupakan peringatan dari Allah, siksa, titik. Geus kuduna kitu. Ieu mah lain, kejadian alam. Nyaritakeun kejadian alam malulu. Ah, teu harayang aing mah ngadengena ge. Eueun tegas teh kitu tak ka Allah. Hati-hati, kita kembali kepada Allah. Kuduna mah di TV kitu, hai para kafir-kafir, ha, iman kepada Allah. Coba nya di sel geus lah pokona. Nih kan guru ieu mah kejadian alam deui, kejadian alam deui. Nah iya, jelema nu kalalupur nikmat teh ngomongna teh qad masa abaana dharra wa sarra. Urusan kos kieu mah atuh bapa moyang urang ge emang kakeunaan baheula, aya susah aya sugih, aya panas aya tiis, aya masyarakat aya menan gitu ngaranna, aya keur paila aya keur subur. Atuh baheula ge kararitu ke ku Gusti Allah dibere angin, henteu Gusti Allah engke ge ke aya angin, engke gempa. Emang ieu mah wa hadhihi adatu dahri wa laysat biuqubatin minallah, lain siksa Allah, ieu mah kejadian alam. Ti baheula geus kitu nurun ka urang ayeuna. Nu mantak cak nyana geus fakunu ala ma antum alaih, geus sing araya maneh mah maneh bae, geus ulah nyaritakeun Allah Allah, geus mah lain siksa Allah, lain kejadian alam. Maka lamun ku Gusti Allah geus diperingati melalui paila, melalui panas, tapi teu daek iman ka Gusti Allah, teu daek sadar merendahkan diri ka Gusti Allah, ketunggu cek Gusti Allah ujung-ujungna fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Teh ku Gusti Allah disakalikeun siksana bagtatan teh sekaligus kaget sekonyong-konyong, wa hum la yash'urun, bari manehna teu nyaho kana waktu datang na memena sugan aya kitu warning-warning sen-sen teu aya, langsung bae. Emang kamari ieu waktu aya tsunami Aceh teh emang aya peringatan teu aya, jeger kabeh ka bawah. Waktu kamari ieu di Padang emang aya peringatan awal, geus ku Gusti Allah diperingati awal-awal, tapi kaberan itu udah tetap teu iman. Gak gempa sabaraha ribu manusia anu henteu disalat tuh. Sukabumi gempa, Garut gempa, Yogyakarta gempa, nu kuari mataan celian nu pengkor anu leungeunnan dan lain sebagainya masih kadeuleu keneh kurang Yogyakarta teh, tapi tetep teu iman ka Gusti Allah. Awas cak Allah, namun ku aing kuari peringati melalui panas, ku aing diperingati teu aya hujan, sawah-sawah batela dan lain sebagainya, hawa anu sakieu geus henteu menyatu jeung urang, panas luar biasa. Eta teh sing inget sia-sia teh nang aing, ieu cuaca nang aing, panas nang aing, balik atuh ka aing cak Gusti Allah. Lamun sia balik ka Allah, aman ku aing sia. Tapi lamun sia teu balik ka aing, ieu kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam, deleukeun ku aing sia. Lamun ku aing teu didatangkeun bagtatan, awas tuh. Mentak ngeri. Ngeri urang sing lobakeun istighfar ku ge ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di lembur-lembur ayo istighfar, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, minimal 70, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, atau anu panjang, astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, atawa sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ta eta baca. Ku cenah panjang ting teh mah kiai. Nu pendek bae astagfirullahaladzim li wali walidayya li ashabil hukum wajibati alayya jamnu Muhammad. Eta ge panjang keneh cenah kiai, nu pendek bae astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Eta ge panjang keneh sia mah moal ngamaca ieu sia mah. Panjang keneh bae. Lebakeun baca istighfar balik ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala lantaran hujan-hujan anu aya di sekitar urang encan hujan murni sing hade. Encan hujan murni ieu mah buatan hujan buatan teh pemerintah supaya ulah ngebul teuing. Mantak urang tetap sulobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu kurang keur dicoba ekonomi keur rada carut marut. Bagi anu bergelut di perekonomian kuari emang keur rada carut marut. Pertanian ribuan hektar nang Allah aya nu geus kekurangan cai. Urang kula seserian di urang aya hujan lain hujan asli. Sebab hujan asli mah diawali ku guludug jeung kilat. Ieu mah eueuh guludug eueuh kilat, mendung hujan. Sing inget, hujan asli awal kilat jeung guludug. Ketika eueuh guludug jeung eueuh kilat lain asli hujanna. Ieu mah sakadar peringatan jeung urang hati-hati ulah obrot teuing tetep urang make caina lobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ajakan di lembur ku urang babali ka Allah komo datang ka kafir-kafir arasup Islam minimal urang nu agamana Islam tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala walau ala walau anna ahlal qura wallahu a'lam. Salamullah.